Hop. Naon? Motor baik deh. Cara kumaha? Kirain nu ngabangun ieu mah tuh bisa lewat janji motor bisa dipegatan. Apa ieu batak keur ieu mah? Oh, tuh bisa lewat motor. Kumaha? Ieu batak keur ieu mah. Kan Kumaha motor tuh bisa lewat. Tuh bisa lewat. Balik deh. Apa tadi pegatan motor cenah. Cek power dik, grip pegatan di jalan, saya motor lewat, tak balik deh. Balik deh. Ieu batak kumaha? Teu nyaho urusan balik deh pokoknya. Tuan itu dorong. Sayang nyaho balik deui. Cek nu bogana, sayang nyaho ulah aya nu ngalewat motor. Teu apana ieu batak teh keur ieu mah maneh make motor ngaputanana. Kapan mereka ngaliwat? Heun yang ngaliwat atuh. Wayana balik deui. Jadi mau make batak ieu imah. Sayang nyaho teu nyaho urusan pokona mah nu mah motor balik deui. Ieu teh batak isina. Heeh sayang nyaho rek usina rek bata rek batu rek besi rek naon ge. Nu mah motor tah balik deui. Kenapa make ulang lewat? Balik deui. Teu ngabangun imah. Layakna mun isukan bisa isukan. Isukan balik deui ka dieu isukan. Nya. Abayang imah mau make batak.